dengan leres jenengan teteh Allah teh jenengan saha uluh hayam di nu kieu mah kawingareumah
asa awewe tuh negara di satu. Nah, abdi ngulungan anak kindama nyubaranan kana pamenta kindama menta supaya panu dewana tadi disiksa ieu teh malulu rai teh ngabelaan ja. Coba jari. Ya. Kata saya yang pernah berkenan di hati para kaca semuanya. Saya juga gagal moal di bobodo moal asa di bobodo buktikeun ku sadayana tengong sadayana Paripaos tekaop lepat sakedi diri abi kagampara api anu supir mekara hayu anu bageut
abdi da kagam Arema sisi gunung saung di mah handapeunana abdi melah mas garung sareng mangandeuh ngalatikur di sisi gawir mikasih mikadada mamah lenya yang sayang Hati-hati, darah tidak lancar bisa menyebabkan penyakit stroke, vertigo, kesemutan, rematik, jantung, darah tinggi, migrain, dan lain-lain. Merenesok
kaleng dipiasi. Abdi nyalira mamahan 2P ya. Mungkin dibuka tidak ulah sieun. Janten kumaha janten Asep nu maparinan jawab anak baleran gitu. dengan leres jenengan teteh Allah teh jenengan saha uluh bahwa hayam di nu kieu mah jenengan nu kagungan bumi langit sawarga neraka jeung pangeusina jenengan teh Allah anu pangakbarna ti antawis jenengan nu sanesna gara sok salira dicaluk keur lempang ti kajauhan dicalukan ceuli ka dieu nyampeurkeun moal ceulina moal coba lamun dicalukan gana suta ka dieu nyampeurkeun nya jeung ceulina tuh Dawidi maha suci